babu tahrimi matlil ghani gitu antara harusnya Bismillahirrahmanirrahim babu tahrimi matlil ghani. Ini adalah bab tentang menunda-nundanya orang yang berkecukupan. Bihakin kana hak tolaba yang meminta kana ieu hak sahibu pemilik hak. Lamun jelema beungar ngengke-ngengke kana buru dah haram teh hukumna, bener. Aya hak batur anu diurang anu kudu dibayarkeun cek agama di mana memeh kesanggari kudu dibayar. Iring keke besok lagi lah. Ya butuh, orang loba, leuwih, kecuali urang eueuh benar. Haram teh kalakuan itu. Atau hutang, urang boga hutang. Uang kengkewe lah kembali kewe. Lagi jangan besok lagi lah. Haram eta teh meunang, benerin teh meunang kitu kalakuan. Qala Ta'ala telah berfirman Allah Ta'ala inna Allah sesungguhnya Allah Ta'ala eta ya'muru memerintahkan ya Allah kum kepadamu antu adul amanati untuk menyampaikan kamu amanat karena amanat ila ahliha kepada pemilik amanat kepada ahli amanat. Wa qala ta'ala dan berfirman Allah Ta'ala wa inna min abadukum badon falyu'addil ladzi tumina amanatahu wa inna mina. Maka jika mempercayai sahabadukum sebagian kalian badon kepada sebagian yang lain, falyu'addu maka hendaklah menunaikan sahaladzi orang yang utumina yang dipercayai alladzi amanatahu kana amanat alladzi. Orang yang dipercaya itu harus menunaikan amanah. Wa Nabi Hurairah dan diterima dari Abi Hurairah radhiyallahu semoga ridho sah Allah anhu kepada Abi Hurairah anna Rasulullah bahwa sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta qala telah bersabda ya Rasulullah matlul ghaniyyi dulmun ari menunda-nundanya orang yang kaya karena hutang karena upah eta dulmun penganiayaan. Aniaya teh kade kalakuan gitu. Wa idza wadbi'adukum mala maliin falyatba. Apabila dipindahkan sahadukum salah seorang di antaramu alamalihin kepada yang mampu falyatba maka hendaklah menerima ieu ahadukum. Lamun urang boga utang ka hiji jelema 1.500.000 ya misalna. Urang boga utang ka si Mang Jae 1,5 juta, janji saminggu ternyata orang teu boga. Gaya di urang, tapi urang mau utangkeun ka si Mang Amar. Si Mang Amar mampu dioper, di take over ya, dipindahkan. Jaet urang ayeuna mah keur kolab ya keur teu boga duit, moal bisa mayar ka ende ngajangjikeun ge naon garapeun, naon tingalieun, tinggal bayar ya. Ngan urang boga duit di si Amar 1,5 juta, sanggup we si Amar mayar, tapi si Amar mah minggu hareup. Nah, si Jaid kudu narima. Siap, oke lah. Pak, siap. Berpindah ya hutangnya. Nah, pindah jadi pindah ke Amar. Engke Amar teu mayar ka urang, Mar dia. Hutang ente tong bayar ka urang. Urang hutang ka si Jaid dieu nya, bayar ka dieu nya. Nah, si Jaid kudu narima. Gitu cenahnya. Jadi falyatba maka dalam menerima ia ahadukum. Makna utbi'a uhila. Ari makna lapat utbi'a eta uhila dipindahkan.
dialihkan, di take over orang Inggris namanya. Babu karohati adil insani fi batin lam yusallima ilal mahubilah. Ini adalah bab tidak disukainya pembatalan karohat makruh, tidak disukai halus. Adil insan pembatalan seseorang fi batin pada hibah pemberian. Lam yuslim yang belum menyerahkan ia si insan hakana hibah ilal mahubilah kepada orang yang diberi. Mahubilah artinya dong al mahubi yang diberi sahalahu ial. Itulah mun harfiah nama nggak usah kalikannya al mahubilah orang yang diberi benernya gitu. Itu menang orangnya. Lamun urang janji rek mere dibatakeun moal tulus ai mere teh entong. Eta ngateunangan nyerikeun kalakuan teh alus teh. Menang. Wa hibatin dan tentang hibah pemberian wahaba yang telah memberikan ya insan hakana hibah liwaladi kepada anakna insan. Urang geus mere hibah ka anak dicokot deui teu meunang teh kalakuan kitu teh alus teh. Bisa masyakeun, mau dibikeun ka lanceukna mah bener, bisa pasrah tadi jeung lanceuk. Bener teu meunang kitu kalakuan. Gitu. Wasallamaha alam yusallimaha dan menyerahkan ya insan hakana eta hibah alam yusallim atau belum menyerahkan ya si insan hakana eta hibah. Jadi halus gitu kalakuan. Tong ya. Tong sok ngaletak ciduh benernya teu meunang. Wa tarati sirai sayan tasaddaqa bihi minal ladzi tasaddaqu alaihi. Wa karahati syira'i dan makruh membeli na ieu si insan syai'an kana sesuatu tasaddaqa yang telah bersedekah ieu insan bihi kana syai'an minal ladzi dari orang yang tasaddaqa bersedekah ieu insan alaihi kepada al-ladzi. Urang mere jam tangan kasih jahit. Ya doh urang bogoh kene sabenerna mah beri ku urang beri deui ku urang. Nah misalna teu meunang teh kalakuan kitu teh beri deui ku urang teh. Tong bakene di Kosambi ge bener. Di Kosambi rek di Dago rek di mana bisa meuli benernya yang jam tangan naon zaman kieu ari. Geus dikeun we geus. Diulah nyarikeun hate gitu. Jauh atau mengeluarkan ya si insanu kana ya syai'an an zakatin dari zakat. Zakat sedekah urang geus sedekah beri duit urang pare teh ulah teh loba di pasar hayang pare naon benar beli ke pasar bapak bisa jadi hayang murah ka kumaha entong ulah seurusan ya jelema mah geus manggeus we pikeun au kafaratin atau sedekah kafarat misalna wa nahwiha jeung seumpamana eta kafarat. Jadi teu meunang lah urang geus mere teu meunang dibeli komo dipenta deui mah dibeli teu meunang gitu nya wala ba'sa akan tetapi tidak mengapa wala ba'sa teh dosa tidak mengapa alaihi atasin sahabis wala ba'sa bisyira'i kan tetapi tidak mengapa bisyira'i membeli nasyai'an min syahsin akhar dari orang lain. Maksudnya barang yang telah diberikan itu kumanehna dijual ke orang ketiga. Nah dari orang ketiga dibeli ke orang dibikeun ku urang kasih A ku si A dijual kasih B ku urang dibeli kasih B no problem eta mah wala ba'sa teu naon gitunya. Wadin takola ilaihi yang telah berpindah ya syai'an ilaihi kepada syahsin akhar.
An Ibni Abbas, diterima dari Ibni Abbas radhiyallahu anhuma, semoga ridho Allah anhuma kepada Ibni Abbas dan Abbas, anna Rasulullah, bahwa sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala telah bersabda, ya Rasulullah, alladzi ya'udu fi hibatihi kal kalbi yarji'u fi qaih, alladzi ari orang yang ya'udu meminta kembali, ya alladzi fi hibatihi karena pemberian alladzi, orang yang meminta dikembalikan hibahnya kepadanya. Etakal kalbi seperti anjing yarji'u fi qaihi, yang kembali kepada muntahnya. Eta anjing seperti anjing nu ngadahar utahna. Contohnya digoreng anjing, benernya. Contohnya digoreng deui utah di dahar ku anjing, bener. Jadi permisalan harus sangat awon pisan, benernya. Jadi ulah lamun urang geus mere barang kabatut bikeun relakan. Ada puluh ulah geus mere mah dan digantian ku Allah. Benar. Toh. Muttafaqun alaih. Hadis ini disepakati oleh Bukhari Muslim. Wa fi riwayatin, dan eta di dalam satu riwayat, masalul ladzi ari dawuhan masalul ladzi, artinya masalul ladzi ari perumpamaan orang yang yarji'u minta kembali, ya ladzi fi shadaqati kana shadaqah alladzi, eta kamasalil kalbi seperti anjing yaqi'u yang muntah, ya al-kalbi sumaya, kemudian kembali, ya al-kalbi fi qaihi kana muntahna eta anjing, payakulu lalu memakan, ya kalbihu kana qaihi. Kitu cenah perumpamaan adanya buruk sekali. Teu meunang. Wa fi riwayatin, jeung eta di dalam satu riwayat, al-aid ari dawuhan al-aid, artinya al-aid ari orang yang minta kembali, fi batihi kana hibahna, i al-aid eta kal-aid bi qaih, seperti orang yang memakan muntahnya, kembali pada muntahnya, artinya dia memakan utah manehanana geuleuhnya. Wa Umar bin Khattab, dan diterima dari Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, semoga ridha Allah anhu kepada Umar bin Khattab. Qala ngadawu Umar bin Khattab, hamaltu ala farsin fisabilillah fado'ahu. Hamala ala artinya adalah menyedekahkan, artinya ya. Jadi hamala membawa ala, partikelnya ala, ya. Ini disebutnya two word verb, ya. Two word verb yang memiliki satu arti, ya. Jadi hamala ala artinya menyedekahkan, bukan membawa, menyedekahkan. Hamaltu ala farsin, aku menyedekahkan seekor kuda fisabilillah, di jalan Allah. Aku sedekahkan seekor kuda kepada salah seorang mujahid yang akan berperang. Wa doa, lalu menyia-nyiakan hukana ieu paros, sa'alladzi orang yang kana adalah, ya al paros, ya parosin eta indahu berada di sisi alladzi. Jadi setelah diberikan pakai perang, pulang dari perang, kudanya diabaikan begitu saja, tidak diurus sebagaimana mestinya. Faradu cek Sayyidina Umar bin Khattab, lalu aku bermaksud an astaria, untuk membeli aku hukana eta paros,
Wadonantu annahu yabi'uhu, dan aku yakin. Dona di sini bimana ikon, bimana ikon aja. Wadonantu, dan aku yakin. Annahu, bahwa sesungguhnya alladzi eta yabi'u akan menjuali alladzi hu kana eta parosin biruhsin dengan harga murah. Aku yakin pasti lagi disia-siakeun diantepkeun kitu wah beli sabaraha digana dibikeun dibeli we lebaran tak kuda teh urang urus cek Sayyidina Umar. Tapi sabab Nabi aya keneh aya tempat bertanya dulu kan Nabi. Pasal tu lalu aku bertanya Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka lalu menjawab ya Nabi, la tashtarihi wa la ta'ud bi shadaqatika. La tastarih, janganlah kamu membeli karena eta al-faros. Jangan kau beli dia, jangan kau beli kuda itu. Wala ta'ud, dan jangan kamu minta kembali bi shadaqatika karena sedekahmu. Jangan kau minta dikembalikan kepadamu. Wa in atokahu bidirhamin, walaupun memberikan ieu alladzika kepadamu hu kana eta paros bidirhamin dengan harga 1 dirham. Kajen tinggi jual 1 dirham, tong dicokot ku maneh. Itu cekang jeung Nabi. Bainal aida, karena sesungguhnya orang yang minta kembali sedekahnya, episodakoti di dalam sedekahnya, eta kal aid fi qaihi, seperti orang yang kembali kepada muntahnya kepada muntahnya. Suraje ngaletak ciduh cek urang Sunda namanya ngaletak ciduh teh kalakuan kitu teh. Muttafaqun alaih. Qaulu ari dawuhan Ibnu Umar, hamaltu ala farsin fi sabilillah, eta maknahu ari maknana qaulu hamaltu ala farsin fi sabilillah, eta tasaddaqtu bihi, artinya mensedekahkan aku mensedekahkan bihi kana eta farsin ala ba'dil mujahidin, kepada sebagian orang-orang yang berjihad di jalan Allah. Wallahu a'lam bishawab. Subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, wa nas'aluka an tusalliya wa tusallima ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa antaqdiya wa ijana fid dunya wal akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Al-Fatihah. Urang doa ke Allah kanggo umat Islam anu nuju aya di Indonesia ya. Mudah-mudahan umat Islam di Indonesia ya senantiasa aya dina perlindungan Allah, aya dina penjagaan Allah, aya dina kasalamatan paparintah Allahnya. Ya mudah-mudahan senantiasa berada di dalam kemenangan atas seluruh musuh-musuhnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma munzilal kitab wa mujriyas sahab wa hazimal ahzab hizimhum wansurna alaihim. Allahumma munzilal kitab wa mujriyas sahab wa hazimal ahzab hizimhum wansurna alaihim. Allahumma munzilal kitab wa mujriyas sahab wa hazimal ahzab hizimhum wansurna alaihim. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum.